Lamun urang ningali perjalanan-perjalanan para waliullah kabeh geus tersingkap. Syekh Maulana Mansuruddin bisa salengkah ka Banten. Lamun Syekh Syarif Hidayatullah ti Cirebon ka Banten cuman perem doang, la ilaha illallahul jalilul akbar, blak datang ke Banten. Babacaanana sakitu tah, la ilaha illallahul jalilul akbar. Baca ku Haji Pendi, la ilaha illallahul jalilul akbar, sak ka sumur. Model heran yang mah babacana aja eta keneh. Ayo itu. Ayo Syekh Syarif Hidayatullah datang ke Banten, Syekh Mansuruddin datang ke Banten, ayo kunaon Haji Pendi ka sumur. Salah maca apa kumaha sih? Masya Allah. Salah nyingkapkeunana. Hareupna ji, hareupna nu disingkapkeun. Ulah tukang atuh kenal pot mah.